mudah-mudahan jadi balas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin amin amin. Bila segala kesehatan. Mohon. Mangga ah. Mangga mangga tuh mangga mangga mangga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Duh, kumaha muka lanjutnya. Assalamualaikum. Salah dia teh. Si Jali meni lila di kawarung tadi. Oh, menta-menta nih. Daguan, Mang, daguan. Bulat-bulat nama ciga eta. Nah, tadi adi aing si Jono eta. Anak buah tu bisa diambil ke ni. Ayo bulat-bulat nama he, cikai tak adi. Ah, ini si John. Bang, ya. Hah? Abdi, iya, sanes pengemis. Apa iya lah, serai Abdi? Serai Abdi? Ali Akang saha? John, iya, aa lanjut mana Sulaiman? John. Doing, aing tu wow. Piraku lancar aing model kio, pakai baju gombreng gitu. Tempat tu kemana, mang? Antara ente jeng aing tu antara langit jeng bumi. Sing mikir tang sok kang aku ngespugu aing mah pang bengharna di dia ke? John, mau nyalahan doi John, iya lancar mana John? Ulah pernah ageneuk. Aing John mah berganteng oge dia mah jadi orang kaya. Ya aa John. Tuh aing teu rumasa boga dulur kos maneh. John, urang teh saendung sa bapa, John. Ulah kitu eta John. Ulah pedah maneh geus beunghar. Eta ku keukeuh masih kene ngaku dulur aing. Benernya sia. Kitu cek ai. John. Ulah kitu John. Iya. John. Eta si Jono tega amat ka aing. Karena dulu cara buka laki balik gope ya, Jono, Jono. Lo itu si Jono kalancu, saya si Jono itu gitu mobil. Iya bos. Ada siapa dari lantai ke warung teh? Di warungnya ngantri bos. Pan aing teh rek init meureun aya teh yang siapa? Siap bos. Ayo buru init ayo. Mana? Mana si emok teh tis? Biasa nosok lewat kadio ya kia. Oh yang daguan we. Tenang tis. Ayeuna dendam mana ke cumponan. Sekalian rampok lah kepala. Sekalian kau yang rampok gimana? Jika si Jono kain adi ai aduh masih agak hidung Aduh. Alhamdulillah, mulai sadar.
Pak Ustad, di mana ya Pak Ustad? Iya di Bumi Abdi. Saha nulungan orang Pak Ustad. Tadi teh ya bapak-bapaknya nak dia, malahan bapak-bapak nak dia, ayah di dia kene. Iya buku naon bisa jadi kieu nikah bubuk kieu Bos Jono ada ya? Selanjutnya semahot orang teh Pak Ustad. Alhamdulillah, kita tadi mana kene ku Gusti Allah. Tuh ya Allah bisa biasa nikah jadi kieu kieu kumaha itu. Hah? Ceritanya. Iya nulungan orang Pak Ustad. Mohon ya. Lanjut abdi ya Pak Ustad. Oh itu lanjut. Syukur John, mana yang kesadar? Kenapa John? Udah, kenapa? Kita lanjutnya. Tadi itu adi berarti. Lanjut mana itu boga lanjut John? Gini iya ayah lanjut. Posad salah orang ada posad, karena ku dunia orang ketutup. Padahal hati mengaku itu lanjut orang posad. Oh, jadi salah itu pernah pangi gitu. Itu pernah ngesilah. Aduh, Kang Ampura, Kang Bahula, Bapak mau pesen ke orang teh Kang. Datang Akang kurang, kabeh dipakis. Wata kurang bengar ke waduh itu. Kang Ampura, Kang. Geus, John. Di Ampura aku Akang mana. Anu ae mah deui-deui, eta geus kalakuan kitu sombong. Anigung gede hulu ka batur. Ulah seperti kitu hirup mah kudu cingeling urang teh bakal balik. Alhamdulillah ayeuna mah hubungan pertalian persaudaraan antara Kang Sule sareng Bos Jono tos nyambung deui. Mudah-mudahan teu aya di masalah kana tapayuna. Teu aya deui anu paling indahnya eta hubungan antara sesama saudara. Amin. Anu satu sama lain saling amin Bos saudara sampai amin. Ya, cing nyaahnya kami jadi raka. Iya, sabukti nu jadi dulur mah mempertaruhkan nyawa ngabelana nu dirai. Saur hadis baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li ahlihi ma yuhibbu li nafsihi. Anu artina teu dikatakeun jelema beriman saencang manehna mencintai saudarana sarua ajeng nyintai dirina sendiri. Mentak ayeuna mah yuk urang kembali deui ka nilai-nilai ajaran agama urang. Ulah nika urang nilai duduluran urang karena status materi, karena status harta. Arek hade goreng, arek miskin, arek beungeut goreng patut hideung. Model Kang Sule, tetep Kang Sule teh dulur Bos Jono nya. Ingat tah. Berikutna meureunan naon wae anu ku urang ayeuna dijalani. Perkara kasab urang anu bertentangan jeung syariat Gusti Allah Subhanahu wa taala geus eureunan komo usaha dina riba mah nya eureunan usaha mah anu bener we anu bener-bener halal gede untungna Pak Ustad lumayan matak uing beunghar oge tapi pan beunghar oge ujung-ujungna mah loba musibah bener lamun urang meunangkeun harta ku cara nu teu berkah mentak ayeuna mah urang mudag anu halal anu berkah. Amin amin. Kitu leres Kang Sule. Amin Bos Ustaz mohon. Leres pisan. Ah abdi hampura sakali deui ya. Ayeuna mah ganti baju lah engke di imah urang. Da age boga hak imah ieu ge. Cicing jeung urang hirup duaan. Lain nah, ieu teh sarolat can. Kacang. Terus kali itu geura aruih geura sarolat geura marani. Ya.